Ngenangannya tepatnya itu gimana ya? Di Kampung Baru, di pemancingan Pulau Naga. Oh iya. Tuh tempatnya dia tinggali rindang, ariu sejuk. Endah bisa nih. Ningali gitu yuk. Ayo. Tuh, Jang, tempatna empangna luas, pemancinganna tuh. Iya ya. Taman perahu. Oh. Hah. Si Peri itu kenaon ya? Itu ya sambarkeun nah. Ayo. Kenaon ieu? Pusing lah. Mane dia nih Pusing kunaon sih hari mana? pusing sarariun mikiran zaman ayeuna euy. Bencana di mana-mana, tsunami. Begitu. Puguh aja nama. Naon? Juga doge bisa ngomong. Anu bener Percaya. Tempo di TV. Hieup naon? Kieu eta anu pucuk. Baru berpausin eta mah iklan. Coba ya, balik. Panas amat ya bayinya. Dek beli es. Bosan tuh dah. Es nanti isdi. Ayo, ya. Nih. Wih, gelis amat ya. Nanti kemana nih? Kamu nanya, kita mau kemana? Gitu amat ya. Oh, iya cepmek gara-gara cepmek jadi hasil nanya ya. Oh, ayo. Hai ya. Ditanya malah, kamu nanya. Oh, gara-gara kira saya si Gana ya. Cepmek apa naon eta mendingan ge nelpon bos wae lah. Geus, ayo 2 minggu sama digawe. Can gajian kene wae ya. Kayak naon ya? Halo bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Non vlog. Yuk, gaji orang gua bos. Kan geus 2 minggu yuk. Kamu nanya, gajimu berapa? Wah. Ente bos, ente awewe ya. Ayo. Apa aja, goblok. Apa? Nah, udah. Ayo hiji-hiji apa teh. Lu, tas di mana? Kata bangun pusing amat sih banget. Kamu nanya, orang pusing kunaon? Oh, kunaon? Kalaguan. Dan naonan teh hicip lu. Ditanya alan ngalamun wae teh bari jeung mangkat kadinya ninggalkeun. Ayo. Mata, ayo. Keun bae lah. Au.
kamarana ngane. Tadinya rek nang bancos. Pegut menang. Sarua atuh. Nanaonan sih? Cicing mah di mana? Ih, mana gitu. Neng geus menang bancos. Bagus sarua encan. Komode urang. Lebih dipi urang. Oncan mareunah. Encan. Ampun aing mah boga babaturan. Rek gol kabeh. Aduh.